kita berjuang dengan bismillah. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi yudhhirahu 'alal kafir. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Puji sareng syukur sami-sami panjatkeun ka Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah kalayan ku rahmat sareng miturut timantenna urang sadayana tina waktos ayeuna ti acara mumpulung dina ieu patempatan. Pahatur nuhun jazakallahu khairan ka Allah sad parantos nalinggihan tina pangulem ti rendengan panitia DKM Masjid Al-Jamaah. Mugia langkah anjeunna ka patempatan janten catatan amal soleh oge janten kifarat penghapus dosa. Oge simkuring aturkeun nuhun jazakallahu khairan sekali deui ka anu parantos mensupport ieu acara ngarojong ka warga masyarakat sadayana jamaah di lingkungan Kampung Menger, oge ka paninten rerengan pengurus DKM, oge PMT, oge ka Asepson anu parantos setia mensupport acara-acara pengajian di Kecamatan Pongpek, oge ka Arisalah TV terus hariput di acara. Mugia kesayangan sadayana dibalas ku Allah Subhanahu wa taala. Para lagi simkuring selaku panata acara berikan susunan acara terseur anu di acara ieu mung langsung hiji-hijina paintanya kahiji nyata acara bubuka kalayan bismillahirrahmanirrahim acara dibuka. Nu kadua aya awasan aya sudah Al-Qur'an ku painten aya Panca Ibrahim di murid Madrasah Al-Jamaah. Teras aya sambutan di ketua ranting Persis di Rasa Tungku nyata Pak Ejat Muntakir kumargi di desa namanya aya Wagelan seorang desa dongkap diwakilan ketua ranting Persis Rasa Tungku Pak Ustaz Ejat Muntakir. Sabadana sambutan di andena langsung wae kena acara pokok nyata Tauzik di Al-Ustaz. Waktos sareng tempat sudah nyangkeun ka Panca kanggo ngaoskeun ayatul Quran. Mangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Amma yatasya'alun anin naba'il adim alladzi hum fihi mukhtalifun kalla saya'lamun summa kalla saya'lamun alam naj'alil arda mihada wal jibala autada wa khalaqnakum adwaja wa ja'alna naumakum subata wa ja'alna an-nahara ma'asa wa banayna fawqakum sab'an shidada wa ja'alna sirajan wahaja wa anjalna minal mu'sirati ma'an sajjaja linukhrija bihi habban wa nabata wa jannatin alfafa inna yawmal fasli kana miqata yauma yunfahu fis-suri fatatuna afwaja wa futihatis samaa'u fakanat abwaba wa suyyiratil jibalu fakanat saraba inna jahannama kanat mirsada lit-taghina ma'aba labisina fiha ahqaba la yadukuna fiha bardaw wala syaraba illa hamimau wa ghassaqa jazaa wifaqa innahum kanu la yarjuna hisaba wa kadzabu
faman syaa'a ittakhadha ila rabbihi ma'aba inna andarnakum adzaban qariban yauma yandurul mar'u ma qaddamat yadahu wa yaqulul kafiru ya laitani kuntu turaba. Sadaqallahul adzim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Turun jazakallahu khairan ka panca anu parantos ngaoskeun ayat suci Al-Qur'an tadi. Mudah-mudahan Nabi kabarkah dina enjing ayeuna pangurang sadayana. Yang kecayakan waktosna ka ketua ranting jamaah tesis kamayakeun sambutanana mangga Pak Ustaz Dejet nyakeun waktosna. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzubillahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudhlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh amma ba'du. Faqala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim a'udzu billahi minasyaitonir rajim wasari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduhas samawati wal ardu u'iddat lil muttaqin allazina yunfikuna fis sarra'i wad dharra'i wal qadimina wa ghaida wal 'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Quran surat Ali Imran ayat 134. Para wargi ikhwatul iman langkung dipayun penginten ka Al Ustad alhamdulillah anu parantos rawuh ngahaturkeun jazakumullahu katsira kana kasumpinganana kanggo ngaduikeun tausiah anu sakumaha parantos di punut ku jamaah mengerye. Alhamdulillah sok sanaos simkuring malihanan mah kaetang rada telat duwi ka dieu teh teu sangking kedah nyambut jalaran saurna teh karesan sakedahna ti Tripeda Desa rupina anjeunna aya wagelan. Maka simkuring selaku ketua ranting di Kampung Rancatungku anu membawahi genep jamaah panginten kualieu nu utami simkuring ngaturkeun jazakumullahu katsira kana antusiasna para ibu para bapak dina ngalaksanakeun thalabul ilmi anu mudah-mudahan seringna ngalaksanakeun thalabul ilmi ngajantenkeun tambahna kegiatan utami dina hal berumah tangga margi dina situasi ayeuna memang berkaitan sareng anu kalebet mental murang kalih adab murang kalih tes tergiur ku HP sehingga peryogi ku urang dibeberes simkuring ngaraos bangga margi justru anu seueur dina ngalaksanakeun thalabul ilmi ibu-ibu anu langkung dekat ka murang kalih. Para ibu rawuh para bapak oge simkuring peryogi ngadugikeun panginten dina waktos ieu berkaitan sareng anu sakumaha diayakeun pangaosan ieu anu kaitanana memang sareng di jamaah mengger ieu aya hiji kegiatan anu positif berkaitan sareng menghadang para rentenir penginten
kalabat anu biasa ke urang secara umum Bang Emok, dimana para ustadz sering ngadugikeun berkaitan sareng anu disebat rentenir teh eta perbuatan dosa anu ageng. Alhamdulillahirabbil alamin. Huwallazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyuzhirahu 'alad dini kullihi wa kafa billahi shahida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah, amma ba'd. Rabbana wa adkhilhum jannati adnin allati wa'adtahum wa man sholaha min abaihim wa azwajihim wa zurriyatihim innaka antal azizul hakim. Bapak Ibu yang dirahmati Allah, hari ini adalah hari yang terbaik yang mungkin besok belum tentu kita dapat melakukan aktivitas seperti hari ini. Manusia yang paling hebat itu adalah yang dia cerdas untuk melakukan peluang yang terbaik. Kenapa? Karena peluang ini mungkin besok tidak akan terjadi, karena kita tidak tahu usia kita dan di mana ada pengajian yang besok akan diadakan seperti ini. Makanya selama kita ada kesempatan yang terbaik, bapak-bapak, ibu-ibu, maka kita ambil, supaya nanti ketika kita tidak bisa melakukan yang sama, kita sudah ada catatannya di dalam catatan harian kita. Mudah-mudahan dalam kesempatan kali ini ibu tersorot, bapak tersorot sinar matahari, Ustadz mah lebih panas. Sabab memang kahanap kalau udah gelap nukenana. Ya. Dan inilah yang harus kita pahami setiap dalam kehidupan kita. Pada hari ini kita akan membahas tentang membawa keluarga ke surga. Kumaha ngarah urang ka surga teh sosoranganan. Ngarang kete bu caroge nuturkeun urang nuturkeun caroge kade diturkeun teh lain ka neraka ka surga. Budak nuturkeun ka surga. Ulah ayeuna bapak adan bojo edan. Nya hari budakna geda adan di masjid, bapakna jeung indungna nuju arah redan. Nah, jangan sampai itu terjadi dalam kehidupan kita. Kita tidak mau hal-hal itu terjadi pada diri kita. Quran menyebutkan surat Al-Waqiah bahwa manusia nanti di surga itu paja'alnahunna abkara. Semuanya usia itu dalam keadaan muda dan tidak akan ada yang tua. Abkara itu artinya perawan yang nanti kalau dilihat dalam usia itu sekitar 35 tahun. Matak anu ngarasa karolot ayeuna tong salempang. Naon sababna? Keun di surga mah bakal katingali ngora. Ibu ketinggalan ngenteung dina kaca enteung. Baheula urang tahun 30 ataupun 35 tahun sapertos kumaha pamenteuna. Tinggal we ayeuna mah. Kapungkur urang model kumaha. Lamun ayeuna 53 tingali 35 na seperti kumaha. Karena apa? Karena manusia nanti akan dikembalikan oleh Allah. Paja'alnahunna abkara. Semua akan kelihatan adong. Untuk itu manusia itu usianya dibagi 4. Nah ini usia manusia itu dibagi 4. 1 ada usia kronologis, 2 ada usia biologis, yang ketiga ada usia psikologis, yang keempat ada usia spiritualis. Nah jadi Pak lamun urang ninggal jami iswana ieu teh ibu ditaros bapak ditaros teh usia yang mana yang dimaksud? Kalau saya ditanya berapa Ustadz usia Ustadz, saya jawab kemudian dengan jawaban usia saya 43, 45, 46 itu namanya usia kronologis. Di mana ngitungna? Sabab babarna bulan ieu, dina tanggal ieu, bulan ieu, tahun ieu, tinggal ngitung we kronologis mah kitu. Coba geranya ibu, entong ngabohong, da aya datana. Sabaraha mah sadua genep padahal geus genep 2. Ya, ini tengahku ya
Makanya ulah ngabohong dina FB mah ari beungeut geura siga 2 genep ari geus COD-an ari penting genep 2 hanas diudak jauh-jauh ka Menger geranya ieu di Bandung ka dieu da hayang papangih nah aduh sieun katingali siga nu geulis papangih we di sisi sawah abi pek teh ini naon sababna heuda atuh tong bisa kenapa usia kronologis itu nggak bisa dibawa walaupun datanya bisa saja Bu datanya bisa saja. Banyak nanti penyimpangan karena ingin mendapatkan prestasi yang tidak sesuai ataupun yang diinginkan, tetapi dia coba untuk mengganti usia kronologisnya. Budak kuduna 17 tahun kusabab dia itu ataupun ada turnamen yang usianya harus 15 tahun dirobah ku indung bapana. Ini nggak bisa berbohong. Kenapa? Karena ada usia yang kedua namanya usia biologis. Usia biologis itu adalah usia apa? Usia organ. Ayah jami paknya, ayah jami mungkin usia kronologisnya dia tua tapi usia biologisnya muda Bu. Namun margi biologis mah organ-organ tubuh kita berbeda. Ayah jami tiasa kene lupa atau 72 tahun ari nu 27 teu bisa naon. Kenapa? Karena dia mungkin organ jantungnya masih bagus, kemudian ginjalnya masih bagus, makanya sekarang banyak anak-anak yang gagal ginjal itu ada kemungkinan usia kronologisnya masih muda, tetapi ginjalnya sudah tua, sudah rusak. Itu namanya usia biologis. Aya paru-paru teh giniannya anu seger wae ibunya padahal atau sepuh jalan minum apa dia udah tua tapi ternyata paru-parunya seger. Kenapa? Karena mungkin dia secara kronologis tua tetapi ternyata biologis paru-parunya dia itu bagus. Aya deui udah ngora ngan eungap jeung eungap we. Karena apa? Karena usia biologisnya dia lebih tua. Makanya tinggal deteksi diri kita nanti seperti apa Bu, apakah biologis kita masih bagus sesuai dengan usia kita kronologis kita atau usia biologis kita ternyata lebih tua ataupun lebih muda. Anu terang saha tinggal aya jami Bu tos sepuh tapi katingali siga anom kulitna bersih socana cekas kene pangdanguna jalan kene teh disebut teh usia biologis yang masih muda seperti itu. Budak kene jamina teh punya geus toreh ditinggalian tinggal di arah rawas geranya kulitnya ngagulawing tinggal naon sababna karena usianya kenapa? Karena biologis dipengaruhi oleh organ dan hormon tubuh kita aya ginjal kitanya nah sinan neng asa kolot padahal neng teh anom usia nama tapi ini asa sigan ini teh berarti bukan usianya yang tidak sesuai tapi biologisnya yang tidak sesuai. Ustadz Jami teh cenah sae ieu nama kronologis dan biologisnya bagus tapi ternyata ada orang ini kelihatan tidak bahagia. Kenapa? Karena ada usia psikologis. Aya Jami punya beuki kolot teh beuki sabar. Aya Jami beuki kolot teh beuki amek-amekan teh eta mah usia psikologis. Teu kaup aya kahayang ngagoler bari aki-aki. Ya. Aki-aki hayang balon. Ceri kita punya ngentu lolong seran apa atuh menising teh tos nu hayang balon si aki-aki tah nu kieu teh disebutna usia psikologi. Artinya usia kronologisnya mungkin sudah tua, biologisnya sudah tua, ngan jiwanya dia seperti kanak-kanak, seperti budak leutik. Malahan ayam orang kali ibu tinggal cara berpikirnya udah bagus dia seperti orang dewasa. Budak teh bisa menempatkan diri setnya. Malahan bapaknya teh sok dibejaan ku budak teh. Bapak senang geus gede teh atuh senang sing sadar ku budak itu teh. Ari bapakna jeung indungna teh sadar-sadar. Si anak sudah dewasa secara psikologis. Kenapa? Karena dia mungkin usianya kronologisnya masih muda tapi cara berpikir dan emosinya dia sudah tua, dia sudah bagus, sudah dewasa. Aya nu sapertos kitu. Nah, ini gini kan ayah besok keselan kos budak nih gitu ya tekau teh dibawa ke supermarket ceurik ya jual ngajangilak asup ka kamar jual ngageblugeun panto kos budak mandi geranya hayang didaguan wae ada. Kenapa? Biarkan aja kan ini masing-masing berbeda-beda. Kita tidak bisa memaksa. Malahan bapak ibunya semakin tua orang akan semakin manja. Kayak gini kan ya, beki kolot teh beki manja. Lamun daweuh budak teh Jawa Ciramal, aya eta. Aya deui beki kolot teh kos budak ulin we gitu idon-idoran. Saya kitu geus nini-nini eta mah aya di mana? Milu senam geura 76 tahun.
nya di senamna teh make lekmong geura di legging ari 72 mah da ari 27 mah di legging jeung di lekmong ge panas ari 72 kan boro-boro jelema atuh doma ge hoream ningalina ge nya lah gitu tah ieu teh disebut teh usia psikologis tapi si kanu jak-jak we teh ini acalang-acalangan derak-derak nya nuturkeun anu itu geura nuturkeun anu 27 senamna teh sakitu teh apa manehna teh nini derek balik ka imah teh atuh salam plak teh dabongana atuh nya sesuaikeun lain teu meunang tinggalnya lain teu kenging urang mah geus karolot gitu bubunya maroyan tadi ngisi sawah eta teh sehat ngobrol jeung eta non jeung belut geura sok. Jadi kenapa? Karena kita supaya apa? Supaya nanti kita bagus. Dan yang keempat, ada orang yang dia itu usia spiritualis, kedekatan dirinya kepada Allah juga itu berbeda-beda. Aya nu beuki kolot teh banyak Bu, aya nu leuwih bager gini kan. Aya nu leuwih kolot teh Pak, ngadon beuki ngancur deh teh mah. Nya. Kitu we geura, geus kolot teh geura. Nah, ulin kaditu kadieu geura meuleuh jeung budak ngora sisi jalan. Nya. Geura mah aki-aki ditato geura. Semua kegiatan geura. Geus eueuh tanagaan atuh. Nongkrong sisi jalan geuranya jeung budak ngora 17. Teu apaleun manehna teh 7 hiji. Kenapa? Karena usia seperti di ngadenge adan teh lain ngagorejat ka masjid. Aki-aki nu teh ngadon kitu geura. Tah itu Bu, seueur nu kieu. Simkuring banyak melihat. Nepikeun ka aya nini-nini jeung aki-aki kos budak ngora diacak hade teh hese. Tapi aya deui jalmi teh begitu tua dia semakin dekat kepada Allah. Itu namanya usia spiritual. Matak teng aneh lamun di masjid loba aki-aki jeung nini-nini. Eta teh hartina naon? Sabab Bu mungkin keur ngorana mah teu aya waktu. Begitu sudah tua dia ada kesempatan, tapi bagus. Kenapa? Karena usia spiritual di atasnya itu bagus. Mata kurang alhamdulillah Bapak Ibunya di suatu ayeuna kene dibangun kita agar usia spiritual kita semakin baik, semakin bagus ke depannya. Aya pengajian teh nini jeung aki-aki. Belah dieu torek, belah dieu teh ngadeng. Nya geura, eta di sarumangeut ngaji teh. Tunggal beres acara teh ngagabruk Ustaz, ini alhamdulillah cenah. Meuli sae materina teh. Nang hanjakal we naon teu kadenge. Atuh apa sae di mana mun pedawe na Ustaz cacalawakan gitu. Jadi lamun Ustaz cacalawakan alus na materina sae eta teh. Padahal kan belum tentu. Tapi kusimkeun jadi doakeun we naon margina ada kemungkinan masjid itu tidak akan mati kalau seandainya tidak ada orang-orang yang sudah tua. Simkuring Bu, kantos saya jamaah. Nini tos sepuh. Nya, nini geus kolot. Kieu we unggal dinten, punten Bu. Unggal dinten teh kieu moyan 10 menit lebet deui, moyan kemudian keluar bumi, tuang sakitu. Tak budakna teh alalakur atuh. Urang kalina teh alalakur we. Adi jeung lancikna teh alalakur. Lamun aya rek pasea teh jol kieu. Entong pasea aya maken. Kitu. Budak ayeuna rek doraka teh entong aya mak keneh ngantunkeun si manu eta pupus ibu yang itu murang kali parasea berarti tinggal cicing na nini jeung aki-aki nya geus teu gerak eta teh aya pangaruh ka budak-budak. Hanya dengan diam dia ternyata walaupun sudah tua anaknya bisa semuanya baik. Begitu orang tuanya sudah hilang ternyata anak-anaknya dia bertengkar seperti itu. Nah ibu-ibu bapak-bapak di surga mah sadayana dianomkeun. Ya, usia kronologis kita semuanya rata-rata abkaro 35-an. Salah leger keneh sakitu. Tong ningali Ustad Ucu. Ya, siga saha Ustad entong ningali anu 35 kumaha. Kemudian yang kedua biologisnya bagus karena tidak akan ada yang sakit di surga, enggak ada. Nyaget di dia gagal ginjal ke mah di ditu ginjalna sae di surga mah. Nyaget di dia nabu tinggal paru-paruna ataupun kanker di sana tidak akan ada. Kenapa? Karena semua yang masuk surga akan disehatkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Moal aya di surga asam urat. Moal aya di surga kolesterol. Kabayang kusim kuning lamun di surga aya asam urat, aya kolesterol, rek dahar kacang teu jadi. Ya. Rek nuang gule hinyai terjadi
Naon sababna? Karena tidak ada di sana, semua akan dimudahkan oleh Allah. Dan di surga nanti secara psikologis manusia bagus. Kenapa? Karena akan ada di surga mah teu kenging aya nu pasea jojorowokan teu kenging. Dan akhirnya orang di surga sudah dibebaskan secara spiritual. Dia hanya mengenal Allah, dia hanya mengenal Rasul dan orang-orang soleh sekitarnya, tidak mengenal siapapun. Di dunia mah aya keneh jelema jahat nu papanggih jeung urang, di surga mah moal jalmi nu saroleh. Makanya hadirin yang dimuliakan Allah, bagaimana agar nanti keluarga kita ngabring ka surga sadayana. Hoyong ibu, hoyong urang heula, hoyong caroge heula. Lah, sareng atuh meureun bareng maotna. Ya, ibu sok saha heula anu bakal mayunan ka Allah heula nya. Engke bakal dipayun urang naha urang anu ka surga heula, caroge heula anu ka surga, aya nu budak heula anu ka surga. Da benten-benten sadaya. Yang harus dibangun adalah dalam keluarganya dulu, bangun dulu. Naon margina? Bu, bisi ngantosan itu mah urang, bisi ieu Pak puntennya ya, hanas urang teh meuni pede bakal asup ka surga babari. Ternyata di ditu diproses heula ku Allah. Matak ayeuna mah surgakeun heula we di bumi. Surgakan dulu di rumah kita agar nanti begitu kita ke surga nanti di bumi ge urang tos ngaraoskeun nikmatna nu aya di ditu. Kenapa? Karena kan di dalam hadis dikatakan inna min ahlil jannah, sesungguhnya ahli surga itu apa? Dia itu semuanya hampir persis sama kenikmatannya, cuman ada lebih yang dilebihkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Pak, di surga mah nami ge teh dirobih. Nami urang teh dirobah di surga. Kade bisa dirarobah di ditu. Naon mau anu percaya kalau nanti di surga nama saya juga. Kenapa? Ucu ya dia nami iya sadayana. Kenapa? Karena tidak ada perubahan di nama itu. Makanya nanti ibu bapak bangun sekarang apa memeh ka surga di ditu. Satu engke mah di surga eusi jelemana, satu wajhul mubasyar, wajahnya selalu ria. Di surga mah marah mayu wae jelema. Marah mai sok ti dieu kene atuh cing marah mai. Ieu mah jarah medut we di jero keluarga teh. Ni asa rarumeut ningali bojot asa matak teu baratah di jero imah teh atuh. Budak gerak kerung. Kieu budak ningali urang teh ngan kerung jeung kerung we. Bojog gerak kitu Pak, asa teh pararung. Salaki gerak kitu urang teh di jero teh asa teh apa wajhul mubasyarah. Nanti di surga mah riang semua. Ti dieu heula sok. Sumping ayeuna bapak ibu ngaos ya mulih ti dieu langsung datang ke rumah. Wajhul mubasyarah, perlihatkan wajah yang riang agar jadi energi yang positif ke dalam rumah. Nanti begitu datang suami, ayah kan kurang teh kitu, sok nyerengeh atuh. Lainnya mah di mana cenah wayah kieu? Geus ngaji cenah. Ah cenah ngaji isuk-isuk kene cenah. Kok seueuh gawe gak coba. Akhirna kumaha atuh cenah meuni ulah lah hayang ngaji cenah pepeureuheun mah penting teu bisa atuh cenah isuk-isuk ngaji teh. Ah cenah penting ari teh ka surga kumaha atuh. Di dieu wae ge tos rudak. Kamari kan simkuring ngangkeun. Awas Pak, wajah nu riang mah tingali. Jami wae seuri aya pangaruh eta teh kana kejiwaan. Aya nu seurina teh saeutik. Awas beda. Loba penyakit seuri saeutik. Nya ke pisah seurieun seurieun. Serius teh seuri kitu atuh teh. Rada buka saeutik atuh Pak. Kenapa? Karena orang itu akan atau tertawa tersenyum saja itu akan berpengaruh terhadap usia kita. Tinggal Bu anu seseurian anyang mah biasana beda. Yang kedua ada yang dia itu kelihatan setengah giginya. Ayo nu teh Sing teh menit bebas gitu, tapi orang yang dia itu kelihatan giginya semuanya, itu biasanya dia itu riang wajahnya banget. Gitu. Ngantong lila teuing we. Ke lamun geus eueuh pieu seurieun ulah diteruskeun, bisi naon? Bisi uget ka dituna. Ibu sok pika seurieun mah seuri, naon sabab bisi isuk mah eueuh. Asal lebar keur isuk, manya jadi keur isuk. Isuk bisi aya teh geuseureun ayeuna beak moal insyaallah. Kenapa? Setiap hari manusia apa? Wajhul mubasyarah. Di surga manusia riang. Malahan ibu bapak pun kan ya di surga engke tiap dinten Jumaah ibu-ibu balanya nanya acuk bodas. Bring unggal poe Jumaah isuk-isuk teh baralanya.
kusim kuring diperhatikeun nyawe awewe mah nya tong boro-boro di dunia di surga ge balanya teu eureun mata tong salampahan pokona mah nya lamun di dunia tara balanya di surga wengke usahana bade beser naon ke di surga kumaha engke we nu penting mah asup karena di sana ada pasar yang dia pasarnya gratis kebutuhan kita apapun sudah disiapkan oleh Allah Subhanahu wa taala maka dia bertemu dengan wajhul mubasyar. Bu punten Pak lamun penak jeung jami pamenteuna marah mah raosna kaos di surga eta teh asa ka surga ya Waalaikumsalam ya udah mah kieu we Ustaz mohon kieu teh kumaha mohon kieu we cenah teh cenah sagala karasa teh ngeunah kadengeuna tapi kalau marah mah beda itu hebat ya kenapa bikin di rumah dulu ngarah tumanina sok diajar heula ti urang keun baik salaki can bisa bojo can biasa urang heula we mimitian heula aya sok buka pantaunya kapungkur punten lamun urang alamun ramana sumping si budak teh sok buka pantau panggilan begitu budak bapana datang dibuka ku budak teh langsung aya gajleng budak teh di alung-alung ku bapana teh seuri budak teh di alung-alung teh naon sababna sabab budak percaya bakal ditewak deui ku bapana dan budakna percaya bakal ditewak deui ku bapana budak teh ngagajeng tewak dikitukeun lung lung nah seuri Ustad pan percaya rek ditewak deui sok geura ibunya sumping di pasar alungkeun ku salaki seuri mah moal da urang teh percaya ditewak deui moalnya nah itu bedanya karena apa wajah kita minimal kita perlihatkan ya wajhul mubasyar sehat bu insyaallah sehat insyaallah saya pernah ada guru dia mengatakan walaupun dia lagi susah ngajarna teh anjeunna mah senyum teh katingali teu boga beas mun ngawulang teh kitu we marah mah padahal cek bojona cenah tinggali si apa teh padahal di imam teh boga naon cenah sakapeung rek init geneangan heula ongkos cenah ngieum cenah eta teh tapi ternyata begitu dia ngajar selalu apa mubasyarah karena dia punya keyakinan apa tidak boleh kasusah nular ka batur lamun kasusah nular ka batur keur mah teu bisa neangan solusi dirinya akan bertambah orang-orang yang susah ya alhamdulillah di sini ada BMT ya tinggal jamaah tah eta teh keur naon keur nularkeun supaya jelema teu susah teuing tuh alhamdulillah tinggal bu nya ieu nganyukna ge teu ngange bunga jo langsung balik di dieu teh hayang ngararagi kabeh salemur ngaranyuk eueuh duitna naon tah saya nya ke heula ditahap heula we kitu nya namun heula sakitu lamun da jami mah nu penting mah bu cili bebaskeun marah mah doakeun we BMT na cing maju ngarah urang ke di mana keperjugian deuk ka batur apalagi dengan niat yang bagus untuk menghindari sesuatu yang mungkin akan merusak kehidupan kita kenapa itu silakan kita doa dan kita dukung gak apa-apa tahin payung tinggal tos araya kita kanggo ibu-ibu yang bapak-bapak naroyong namanya nyarios ka ustad mangga geus anu hoyong canak we kalujur ke heula ke ngaji heula jo langsung jo saharengkat ke tos ngaos ke malam deui ya kaburu panas nah itu jadi yang pertama apa di surga wajhul mubasyarah yang kedua di surga apa lisanun na'imah bahasa-bahasa di surga adalah tutur bahasanya indah tidak ada tutur bahasa yang dia itu berteriak di surga eueuh jojorowokan eueuh manya di surga cing jarorowok kabayang kusim kuring kadieu moal aya atuh di surga kenapa karena di surga apa lisanul naimah ke bahasa-bahasanya indah saling meningkat atau saling memotivasi bahasanya sangat sahdu kedengaran sangat halus ketong wakabu bisi di surga malami kene di dieu heula we grasok da di rumah tangga da karaos ku ibunya lamun cariosan ti bojo santi caroge jeung ti murang kali teu suntak-sentak ningeunah kana ate tapi aya we nu ngagorok bari nyentak eta teh jonyong we teu raos kana cepil teh bapak tidak perlu berteriak apapun kalau anjingnya butuh sesuatu ngomong yang lisanun naimah lakukan bahasa-bahasa yang nikmat ya mata Rasul mah mun nyalukan bojona ya Humairo naon margina jangan ada sampai kalimat-kalimat yang menyentuh dan itu menyakiti istrinya kartos ini jauh merah teh gelis pinter soleh eta ieu Humairah teh
Ya, ibu seringkah mendengar kalimat-kalimat yang indah dari suami? Lah? Pak, ngajar rawa bu, ngarulang gitu. Tara, tuh tinggal ngararaku Tara. Mau nyada teu aya santos maotnya nya moal nyalukan ari geus maot mah. Ya, abdi mah Tara dicalukan ku caroge ya humelo na geus maot salaki abdi mah. Nya oh ibu hoyong dicalukan di jero kubur. Nya, di jero kubur. Ya Humairo jam 12 penting. Ya, ya artinya Pak, bahasa lisanul naimah di Quran sudah diterangkan oleh Allah ada 5 lisanul naimah ataupun kaulan sadida, kaulan layyina, kaulan karima, semua diterangkan oleh Allah. Cobinya Bu Pak, lamun urang Pak nguping jami nu nyariosna kasarnya kemudian dah teraos jauh nyentuh kana hate, tapi lamun barudak nyariosna lemes jauh nya nah kana hate jauh hayang mere duit ujang ya nuhunnya cenah naon nyariosna meuni sae di karaosna teh erna tah eta ibu di rumah heula we Pak engke di surga mah tidak akan mendengar kalimat-kalimat yang dia itu negatif dan kasar juga keras. Di surga semuanya ada naimah, maka bangun dulu di rumah kita karena engke ka surga nanti dia nebikeun ka akhirat dugikeun ka. Makanya kalau ternyata bahasa Sunda kurang dikuasai dengan mana yang baik dan mana yang buruk, maka pakailah bahasa-bahasa yang dimengerti, tetapi itu tidak menghindari sesuatu yang kasar. Ya, lisanun naimah Pak, lisanun naimah. Alhamdulillah, kusim kuring sok dia didoakan, sok ibu bapak, cing sarehat, ya selama itu naimah, ataupun membuat kita itu si bahasanya itu indah, itu lakukan. Kenapa Ustaz? Karena bahasa yang keluar adalah doa bagi kita semuanya. Urang mah tinggal Pak, moal aya di batur mah tinggal. Urang mah lamun aya nanaon wae kalimat nu kaluar teh tos sae. Cobi geura tinggal. Lamun minyak naik jo langsung astagfirullah. Nya, di batur mah Bu, moal kaluar kalimat eta. Bu, BBM naik, ayeuna teh daging ge naik. Astagfirullah. Teh. Nu lain mah jo. Wah, keluar bahasa satu. Urang mah moal naon pan pi surga. Pak, aya istri meuni pantes teh ditinggalina teh. Ku urang teh ditinggali. Subhanallah. Tuh. Ya, naon margina kalimat yang keluar dari kita adalah apa? Naimah, indah. Sok ningal serang kieu, sok ibu rek nyariosna. Ya, ya Allah, meuni endah kieu sawah. Bari can jararadi ge. Tapi kalimat-kalimat itu akan keluar dari kita. Di surga lisanun naimah. Yang ketiga, di surga qalbur rahmah. Hati orang itu tenang semuanya. Di surga mah moal anu galau, di surga mah moal anu boring, di surga mah moal anu bosenan, di surga mah semua qalbul dia itu rahmah, hatinya tenang, hatinya dia itu apa? Selalu ada dalam ketumaninahan. Pak, Ibu, di dia heula we ayeuna mah. Tong waka engke ngaeukeum tong waka urang mikir ka surga heula. Di dia we heula. Cing tarenang hate teh nya. Ya Allah, mata kadoa kieu, ya muqallibal qulub sabit qalbi ala dini. Ya Allah, mudah-mudahan abdi cing panceg dina agama. Kemudian nanti minta kepada Allah, walladzi anjala sakinata fi qulubil mukminin liyajdadu imanan ma'a imanihim. Sok tinggal ibu bapak lamun urang dina rumah tangga hatena tenang da enak eta teh kana pikiran. Kana rezeki babari, kana penyakit jo babari sehat. Naon margina sabab hatena tenang. Tapi kalau hati tidak tenang, semua permasalahan hidup akan muncul dalam kehidupan kita. Kata simpuling sok ditaroskeun. Ustad, lamun mayunan murang kali kumaha gampang budak macing tenang hate. Cing tenang hate mayunan murang kali. Dan jam 9 ini saya nanti di Bojong Sereh akan menerangkan bagaimana menghadapi anak yang keras kepala. Ya. Jadi lamun budak keras kepala kudu dikumahakeun. Kenapa? Karena itu sok hate kudu tenang. Bunya. Ayeuna nuju tarenang teh ngawas di dia. Sok lamun teu tenang elek keseke gitu. Da sarua usah ge. Baik ibu wae jeung bapak sim guling ya akad tinggal. Bara menit deui. Cing tarenang we heula. Pokona mah 7:30 beres. Sok naringgali kana jam.
Ya, tenang. Aya jalmi ibunya, aya jalmi jual di partosan, dipariksa. Aya pemeriksaan gratis. Tadi nama geus tenang. Ngabring ke pengajian teh tenang. Begitu aya pemeriksaan gratis, dipariksa. Kaparani penyakitna teh. Jo, teh tenang, tadi teh terus tenang. Nah make jeung dipariksa atuh. Ya. Mun sadada teh yang tenang, abdi teh godo penyakit naon. Ti imah teh jag-jag. Begitu mesti pemeriksaan, bener gratis nama. Nah, begitu terus dipariksa, jo ngalahin karek Bu. Si tuur teh jo nyeri geranya. Jo seueur angen, nyeri jo migrain, naon jo kapani penyakit. Jadi tenang itu di mana? Dina hati. Sok. Contohan hiji ngarang ganti. Cai Pak sakieu moal tiasa lebet sakaligus. Kudu sakedik naon sababna? Sabab si saluran nu ka dieu teh aya ilmu anu bakal nyalur anu ceuk Allah teh ti satiap anu ku urang dipikahoyong eta teh bakal asup kabehanana. Tinggal tuangeun ngajajar can cangkos sadayana katuang sakapeung mah urang teh tadi narek dileueur jadi teh jadi. Kenapa? Karena yang penting adalah tenang. Saya pernah bertemu dengan seorang profesor di akhir gizi. Makannya biasa, begitu saya tanya, Prof, bukankah makan harus 4 sehat 5 sempurna? Dia jawab, Ustaz, tuang na wecing tenang. Tuang na wecing tenang hate. Naon sababna? Bisa wae ceuk urang mah panyakit, ceuk Allah mah obat. Tah eta. Kartos nya sok kapungkur terang selong. Ayeuna mah geus jarang selong. Baheula. Nya tos jarang. Baheula mah tinggal tuang teh jeung selong. Eta teh ganti jengkol. Eueuh jengkol aya anakna. Ya, di kitu selong teh teh ngangeunana naon? Ngange tak cengek, ngange tarasi, ngange gula beureum diuyahan. Ningali meuh we. Eta teh jeung dina coe tuangna teh. Jarang nu boga panyakit bareurah. Naon sababna? Sabab lamun sangu direnos kieu, eta teh nurunkeun kadar gula. Kadar gula diturunkeun eta teh lamun direnos dina ieu teh. Sok aya nu kieu tong dahar dina coet cenah nongtot jodoh. Justru anu dina coet teh kararawit wae. Nya. Justru kararawit wae naon sababna? Ieu jalmi moal ngaripuhkeun dahar wae dina coet sakitu we. Mata loba nu bogohna teh gitu nya. Nah begitu. Da ibu karaos kusimpuling tenang teh. Punten nya kapungkur ibu emot keneh Pak. Jalmi teh lamun sore teh geuningan dina tareras teh. Bari naon? Bari cili siaran. Ayeuna aya nini-nini cili siaran. Teu aya. Ayeuna mah nini-nini ge baru ka HP. Nya teu aya bisa. Kade Pak, kalau orang dia itu kemudian keluar bumi cili siaran jeung tatanggana jeung wargina, eta teh ngaluarkeun katenangan dirina. Eta teh biasana bobona sok tibra. Sabab naon? Sabab eta teh saraf-sarafna teh nuju dilereskeun dina mastakana. Matak sakapeung diteresna teh dina sirah teh dikahanapkeun. Tineusna teh dina sirahna we gitu. Begitu ditinggali teh masakanna teh lapang kutu pararaheh di dinya. Tapi dasar rehat ya nya tara aya nu jadi masalah. Sok tinggal Pak emot keneh saya pernah menerangkan tingali lamun aya kasur tos di dinya ledrek di dinya tos kentob biasana kasur nu eta teh kasur sehat. Kasur sehat teh nu eta nu loba tumila anu geus kentob anu di dinya teh geus sagala aya geuningannya gadir pabeureut eta teh sehat kasur kitu teh. Nah, lalamora sok ibu lebet ka hotel aya kasur nu eta. Hargina mahal kasur nu eta teh sakitu we. Moal kabeuli nu eta. Nya, tah matak anu bawa di dinya teh sakabeung mah hese hudang. Jebret meuli spring bed Bu, hargana mahal. Ngileuk we datengeuna atuh kasurna jeung panasnya, jeung ampul-ampulan. Nu ieu mah moal ampul-ampulan begitu langsung cicing. Nah, eta tah tenang mah di dinya atuh. Da tenang mah di dinya. Matak tong jeung sirikeun kadek kanu kuat kasurna kitu. Kusim kuring mah didoakeun cing naon cing sehat di dinya. Da kitu. Matak geuningan lamun jelema dicocok tumila eta teh sehat. Sok sehat. Lah sehat eta teh darah kotor kasedot ku tumila. Engke tumilana teh diteuneus diasupkeun ka dieu eta teh swab. Eta teh swab ngaranna teh ari ibu.
ngahaja di swab mah hese sabaraha mayar tuh mila we kieu keun geura sok lamun ka ameu keneh berarti teu covid sakitu mereka sariweuh-riweuh deui tapi urang teh tenang alhamdulillah tinggal sarehat ceuri bari ngesan lalawar aya teh 2 tahunan ieu teh lomanya nya ibu teh eta kemudian yang selanjutnya sadrul mubtiha apa jami di surga mah omat bu di surga mah apa bu dia itu lapang dada hampuraan jami teh teu ngewa ka batur lamun aya batur mah naon sababna da di surga mah sadayana ge maju tuangan bebas jami teu aya atau tidak pernah ada yang bermusuhan kenapa karena di sana sadrul mubtiha sampai nanti di surga mah unggal gok jeung jelema teh jadi batur jadi teman dan tidak pernah dia sedikit pun ada nilai hasud mata punten di keluarga gitu omat sok picenan ngewa picenan hampuraan we bae pak di hampurannya cenah tong ngalakukeun deui cenah sakali-kali deui sok ayeuna mah di hampura niplong kana hate salaki teh meuni kana otak teh ibu hampura cenah mama hampura bunda hampura umi hampura neng hampura cenah bapak oh tidak bisa nah kamari geus na aloba keneh cenah ayeuna geus aya nu anyar deui eta teh bu ka bawah sare teu ngeunah eta di surga mantong sok cing lapang dada we ngarah lapang rezeki kartos ilmu catat ku sadayana lamun jami lapang dada sok lapang rezekina lamun jami sempit dadana sok sempit rezekina sakitu sing lapang dada ya. Jembar bahasa kapungkur mah sing jembar hate ngarah naon ngarah babari rezeki ya alhamdulillah kesepuhan tinggal 88 sampai pagi nah aja sim kuring dia di foto sugane katepaan sehat dina yuswa panjang nah ada cantang tuh urang dugi ka yuswa sakia tuh matak suhunkeun doana emut kene sim kuring pun guru kapungkur lamun di hiji lemur aya jalmi nu kolot penta doana sabab naon aranjeuna mah nu panjang yuswa elmuna loba tina pangalaman hirupna panjang da ibu ge saralku hidenya sah tinggal pangalaman ibu jeung sim kuring panjang ibu naon sababna ibu mah tos 80 70 aya nu 35 tahun cantang tu tepi kadinya mah entong sagala dituang nya cenah ngarah panjang umur anu ngabejana ge 30 si mana pan geus 77 nya tungtung nama cek indungna teh sia ujang mana ge cantok teu tantang tu tepi kaos emas cenah nah karena itu pengalaman hidup manusia minta doa terakhir di surga yaddul mubtiha di surga mah panangan da terbuka entong kieu wae atuh deungeun ieu teh leungeun teh meuni medit tong boro-boro ka batur ka pamajikan geus meuni hese ka budak geus meuni hese hitungan jeung budak jeung pamajikan teh ongko bapak teh hayang ka surga ibu teh hayang ka surga ibu ge sarua tong dihalangan salaki barang bere kadulur entong bisi ngahalangan rezeki sok bukakeun we kieu pak tong mere wae cenah ka indung teh naon pan abdi geus can kacumponan entong sok duinung bere heula ngarah babari rezekina sabab jami nu ngabeungharkeun kolotna sok beunghar dirina sakitu we tapi lamun jami yang syarakeun kolotna sok tangtara hirupna bukakeun kieu sok begitu tong mikir karoret nya mikir ngan menta we mikir teh mere atuh ngarah ku Allah di surga mah karya bu sadayana Pak terbuka sebuah tangannya makanya praktekkan dulu di sini punten Pak tong hitungan keur bojo tong hitungan keur budak naon mun aya sugane kagantian deui ku Allah naon dalam dibuka bakal narima sakitu tapi lamun ditutup nu ieu teh kaluar ti ditu moal asup eta teorina seperti itu sadayana paham sadayana sok da teu gede bu ngaluarkeun kenceleng udah paling ge kenceleng asup 2000 eta ge 2000 di pikiran keneh geura haban alah sia kuduna mah 1000 kitu malahan aya nu ngasupkeun poho 10.000 di daguan menta pulangan ka DKM
Pak Ustad tadi punten abdi cenah kaasupkeun anu 10.000 cenah. Nah ibu nyungkeun ieu pulanganana sabaraha angsulan we 8.000 coba geura. Tuh mikir gitu mah ku Allah moal diganti ya. Tah Bapak Ibu berpikirlah untuk yadul mukti. Terakhirnya adalah apa? Nanti surat Al-Mu'min ayat 8 dan surat Ar-Ra'd ayat 23 bahasanya sama. Apa? Orang yang nanti sekeluarga di surga namina adem. Apa? Yadkhulunaha jannatu adnin yadkhulunaha wa man sholaha min abaihim carogena bapakna kasalurga sadayana wa azwajihim suami dan istrinya wa dzurriyyatihim turunanana ngabring sadayana. Dina surat Ar-Ra'd sampai ku malaikat dibukakeun pantokna moal dibukakeun ku urang dipambukakeun ku para malaikat. Ibu-ibu, bapak-bapak, aya doa supados urang ka surga sadayana salam keluarga. Surat Al-Mu'min ayat 8. Doana kieu. Rabbana wa adkhilhum jannati adnin allati wa'adtahum wa man sholaha min abaihim wa azwajihim wa dzurriyyatihim innaka antal azizul hakim. Mangga doana eta suhunkeun ka Allah nya. Rabbana ya Tuhanku ya Allah wa adkhilhum jannati adnin engke lamun urang ka ditu wa adkhilhum lamun urang ka urang bunya ka keluarga wa adkhilna jannati adnin ya Allah lebetkeun kami sadayana keluarga teh ka surga allati wa'tahum yang sudah engkau janjikan kepada mereka sudah janjikan kepada kami allati wa'tana yang sudah kau janjikan kepada kami waman sholaha min abaihi bapak-bapak abdi sadayana saroleh ke surga wa azwajihim istri-istri dan pasangan kita semuanya ke surga wa dzurriyyatihim dan semua turunan-turunan kita innaka antal azizul hakim. Tah eta doana surat Al-Mu'min ayat 8 ya. Ku ibu ku bapak suhunkeun ka Allah mudah-mudahan urang sadayana sakeluarga kepangdeui di surga. Nah bring ka ditu ditepangkeun di jeung caroge ditepangkeun di jeung bojo semua bertemu dalam keadaan seperti yang sudah saya terangkan sifat-sifatnya nanti di surga. Saya kira itu ibu bapak mudah-mudahan Ustadz bisa bertemu lagi dengan jamaah dan ibu bapak juga bisa bertemu dengan saya. Saya doakan semuanya sehat walafiat panjang usia murang kawin cing saroleh rezeki cing barokah cing arageun milih sametanana cing arengal beres. Mudah-mudahan itu saja yang dapat saya sampaikan. Silahkan pulang dari sini ibu bapak boleh untuk memberikan kontribusi baik itu untuk jamaah untuk orang-orang yang sudah hadir di tempat ini. Makanya saya selalu menyampaikan pengajian mah kudu mere manfaat ka batur. Lamun aya nu dagang beulian. Lamun aya nu ka urang ngadoakeun doakeun deui. Lamun aya nu ka urang nyapa kita sapa lagi supaya nanti saling bermanfaat. Dengan bismillah kita maju, tegakkan